filsafat nas Sunda disebut naon tenang ari nyai teh hartina awew disebutna istri teh lebak cawe lebak cawe di mana imahna di lebak cawen di mana linggihna di pirit leuwih di hatepan ku handeung di pihangan ku kanjuan di buru madu teka susu di udag teka sampak nu aya kali dadak keungelak dina tutunggu naon hartina kurang loba neangan perkara jauh teuing da urang perkara mah aya di lembur urang sorangan di mana ieu tempat teh palabuhan Bintari hari palabuhan teh tempat berlabuh hari tempat berlabuh teh tempat bersandar siapa yang engkau sandari dalam hidupmu aya nu bersandar ka salakina aya nu bersandar ka pamingkina tapi paling utama manusia kudu nyandar kana dirina sorangan palabuhan tempat bersandar nu bersandar di dia syarat jadi lamun nyarita puser kebudayaan nyarita puser peradaban puser kehidupan tanah Jawa Barat di palabuhan ayo keprok nah Ari Palabuhan Ratu teh naon? Ari Palabuhan Ratu teh tempat nalikeun ka nyaa, tempat nalikeun ka asih, tempat nalikeun ka tresna, tempat nalikeun deudeuhan, lasan asihan. Di dieu mangka suasanana romantis. Lantaran tempat nalikeun ka asih, tempat nalikeun ka tresna, tempat nalikeun ka nyaa, wayahna romantis. Romantis lain seksualitas, romantis lain biong aya bangunan tong aya rusak nu paburanta ade. Nu datang di Palabuhan Ratu lain ukur rek neangan rezeki. Nu datang di Palabuhan Ratu lain ukur rek hayang bebengar. Nu datang ka Palabuhan Ratu lain ukur rek hayang tiih jeung ngisi. Mane kudu ngajaga jeung ngariksa ieu patempatan. Lamun mane teu ngajaga jeung ngariksa kaluhur kesirungan ka hadap teu asalam. Ari falsafah naon falsafah ekologi lain urusan mistika. Ekologi tinu naon lahir tinu teologi tinu naon hubungan manusia jeung Allah kudu ngalahirkeun hubungan manusia jeung alamna sabab ieu alam ku Allah dititipkeun lain diwariskeun. Gak ada yang lihat, gak ada. Sapa panjang jalan pamkuring ningali gunung sagara bedah bener tuh musibah nupang sering-seringna di mana gempa nupang sering-seringna di mana longsor nupang sering-seringna di mana Palabuhan Ratu. emas aya di mana di Sukabumi bener teh leuweung aya di mana di Sukabumi karuksakan aya di mana sorry bayi mikir kukituna Bapak Bupati
lamun anjeun hayang mimpin ieu tempat subur makmur gemah ripah repeh rapi kade tunggul ulah dirarung capang ulah dirumpah leuweungkeun di alam balikeun deui alam maksang bener teh sabab naon karuksakan alam di Sukabumi ukur nguntungkeun batur nu lain urang dieu batur ngala batuna batur ngala pasirna batur ngala emasna batur muar tangkalna nu kasiksa jeung nu cilaka urang dieu nu jadi pitulung urang bener uring boga kayakinan lamun pabupati wani mulangkeun Sukabumi ka alam sarakan pangbalikanana alam panjang poe panjang nagara tunjung sampurna ieu lembur bakal subur makmur gemah ripah repeh rapi tapi sabalikna lamun kabongbroy ku pangolo lamun kabeuli ku runuku pangirut runtag kaayaanana Sukabumi bakal hancur lebur kahirupanana benar sing pikiran kumarane walungan bedah jembatan runtal mobil nu ngangkutan batu jeung pasir sagede-gede curik uring rek nanya asup ka Sukabumi dimimiti belah itu di tol atau di Cianjur ngeunang teu gede kene macet mobil gede runtah papur rantah warung batu riksa asup Sukabumi bau hanyir pala buaya asup ka belah ditu dagang belah dieu ieu kabeh jelema sing calawak rezeki aing cek nu di laut teh ari sia balenghar teh urang Sukabumi mane imana rarung du ditulungan ku namang pasir teh imana rarung ka ditulungan ku namang batu teh ditulungan ku namang emas teh ditulungan nu wakai teh batur mau ukur merkosa betul benar jadi lengkahna kumaha lengkahna wayahna pabupati robah tata ruang Sukabumi balikeun laut ka lautna sawah ka sawah balikeun deui lamun naik jujur-jujuran mah pabrik semen teu ditarima di provinsi Sejen ditarima benar provinsi Sejen teu narima Jawa Barat narima artinya Jawa Barat daek di tempat karusakan Jawa Barat daek di tempat kehancuran Jawa Barat ngorbankeun dirina jeung kasenangan batur bodoh kata toloyo lamun pamimpin mikeun rakyat jeung lemburna jadi sampah jadi runtah Dedi Mulyadi moal bisa moal mikeun Jawa Barat jadi paruntahan moal bikin Jawa Barat kakayaanana diangkutan nu beunghar batur nu rusak jeung bencana kana Jawa moal dibikeun ku aing bener teh urut-urut baheula lagi gimana kan kaomean kabeh jembatan urung bisa kaomean jembatan urang bisa kabeneran bener teh lain provokasi nyen kasadar betul kuring rek komitmen Gubernur Jawa Barat sanggup ngawangun Sukabumi tapi syaratna robah heula tata ruangna
robah heula tata bangunanana ulangkeun suka bumi kalemampang balikanana oh ai dibantuan tapi ka agresif kuring kita hayang ngomean laut di dia sok 50 ketika 100 miliar mah disiapkeun kudu komitmen heula dina komitmen DPRD dina komitmen kepala desa na komitmen rakyat na komitmen naon sababna mere duit ratusan miliar lamun pamimpin jeung rakyat mah teu boga kasadaran aing ukur nyeunan patung di dieu nu hari nyeunan patung teh naon ye nyeunan tubuh terus disangsangan muntah eta teh nyeunan jalan pakai babalapan eta teh nyeunan penataan laut tapi runtah pamurantak eta teh hari patung teh arca hari arca teh nyaeta jelema nyaeta sifat anu teu bisa ngomong teu bisa ngadenge teu bisa nyarita matung mantak ke har haram nu haram teh naon nyaeta sifat-sifat matung nu aya di nu hate jadi lamun di dieu runtah paburantak berarti urang dieu geus jaradi arca jadi arca jadi lamun di dieu runtah paburantak berarti urang dieu geus jaradi arca geus jaradi patung jadi lamun rakyat mah teu kaurus pamimpinna jadi jadi arca bener teu bener keun sia bener keun hayu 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 sabab naon eueuh pariwisata nu maju lamun tilu nu leungit hiji rakyatna teu boga budaya betul dua pamimpinna teu boga daya betul nu katilu arah pembangunanna teu boga wibawa mantap hayang hayang urang siga Bali hayang hayang pantaina siga Bali hayang robah sikap di ayeuna lamun hayang boga ilong hayamna kudu dipara bener teu ngarti urang ajeuna tingali Bung Karno baheula nyieun hotel nu di tempat sejen can aya di dieu nyieun hotel namana Hotel Indonesia Hotel Indonesia di dieu di Pelabuhan Ratu hotel bintang 5 batur can aya berarti tempat boga jangian boga wibawa kunaon kadina jadi sepi macan urang Bupati sasarengan Bupati Ayu nuntun Dedi Mulyadina gaya kapemimpinan laki urang babarengan insya Allah Bupati nuturkeun Dedi Mulyadi 2 periode oke kampung adat aya di mana di Sukar kabuyutan aya di mana aya di Sukar dia mah tinggal ngariksa we awi gideung dikirim di lembur Papua di mana di Sukar bumi di Sukabumi nan jodoh bisa dikirim ka ini artina sakira ieu lagu ditulis ku kuring 12 tahun kapusan waktu iraha waktu kuring sok kuriring mapai lemur di Suka lain katarang kuring di tenis tepi kamamana
Bulan Longokan kan cikadu, Mbak. Cikadu longokan cikadu. Nya somang apa somang? Daun oge. Bapak cikadu tadi lewat. Bapak cikadu tadi lewat, Bapak. Ayo, nyaritakeun yen kuring mah jeung laut teh jeung ibarat lalaki jeung kabogok. Hubungan persungguhan, hubungan percintaan. Jadi ikatanana ikatan rasa, kulantaran ikatan rasa aya kanyeri, aya kaperi, mun ieu laut digunasika, dikakaya, disiksa ukur di Allah pangalana, tapi dipohokeun kahirupanana. Betul. Dua, kamu
Lamun kuring amprok jeung gunung, amprok jeung leuweung, ibarat kuring amprok jeung bapak kuring. Siga kolot jeung anak aya rasa hormat, aya rasa heman, aya sadeudeung rasa asih. Jadi urang Sunda mah hirup teh aya dua nu ngawangun kamakmuran, hiji gunung, dua laut. Lamun ieu gunung dilambangkeun ku maung, disebutna maung Siliwangi. Laut dilambangkeun ku Isis, disebutna Nyi Ratu, lain Nyi Lorong. Ya, jadi dua. Jadi yin yang, lamun dinu bahasa Cina nama yin yang, maskulin, feminin. Nu maskulin naon? Maskulin gunung, leuweung. Feminin naon? Laut. Naon eta sifatna? Awewe jeung lalaki, deudeuh jeung welas, asik jeung nyaah. Eta kakuatanana, lain mistik, lain klinik, tapi teh nilai-nilai filsafat anu bisa diwujudkeun di tata kahirupan urang. Kunaon pangwangunan urang awut-awutan teu bubuh arah teu bubuh tujuan, sabab para pamimpinna teu ngarti filsafat kahirupanan ieu masalah. Mudah-mudahan pimpin ku kuring Jawa Barat robah. Mudah-mudahan mulang deui, leuweungna geueuman deui, sagarana seahan deui. Mudah-mudahan kapayuna rakyatna bisa satia satuku. Mudah-mudahan isuk geura harudang isu. Barudak sakolana ulah nahap-nahapkeun maneh. Lamun kolotna teu mampu ulah lalagaan hayang make motor jeung skincare saja. Naon sababna? Dengan naon maneh gaya siga jelema beunghar, indung maneh ngape rudet neng agantung maneh kulantaran budak-budak simpang emok jeung bangkul. Jadi tujuan kuring beureukeun studi tour, teu meunang aya pungutan baju seragam, teu meunang aya itu, teu meunang aya ieu teh aing nyaah ka rakyat, meh kabeh bisa sarakola teu kudu kaluar biaya anu loba. Tapi kami ulah dibalik, pamarentahna sagara ngagratiskeun, tapi budakna arlo-olo, hirup hayang tutup jeung ngopi, hayang memotoran, hayang HP-an, nahap-nahapkeun maneh, tapi indungna rengkung bengkung tinu ku kariput di desa. Carana ti ayeuna kumaha, indung bapana kudu tegas ka anakna, ulah nuturkeun ka hayang anak, anak nu kudu nuturkeun ka hayang kolot. Itu aya calon pamimpinna tadi sekedap ke Bu, sekedap ke atau sanheula ieu. Aya calon pamimpin bakal tegas ngatur masyarakat kahareup, terutama barudak sakola kuring geus nyokot di calon pamimpin anu tegas. Aing teh calon pamimpin anu tegas. Kurang tegasan. Calon pamimpin anu tegas yang ngabimbing barudak di Sukabumi, ame gagah rongka. Kurang tegas. Istrina Raspati. Kurang. Coba tinggalikeun atuh sikap kapamimpinan. Siap tegas. Beungeut neuteup ka hareup. Kudu boga wibawa jeung komara. Ulah cungir-cungir sia. Wah, rusak kayak aing pamimpin sudah tuh. Atau kumaha lagi lah kumaha ya. Ya seragam buat mesti parantos kieu. Ada Pak, celana itu baju bola sepatu itu ngasih guru pisan. Supaya teguru, banyak mah. Untuk kamana sia? Ya siapa? Ulah sari teu pantes. Ya apa? Udah ini
Jadi kieu Pak. Ah, Butuh wabi. ah. Mana nya? Benget model kieu ieu benget. Teu sesuai jeung laku lampa. Aku lapan naon? Pak. Ari benget teh kudu nyuruh. Kudu nyuruh. Heeh. Bupati Sukabumi nyuruh bener nanti. Ngomong teh sakedeung we geus kitu we. Oh gitu. Heeh. Benget sia mah ai benget bodor. Ai kalakuan orowodor. Yakin sama kesindi. Gosip ah. Benget na bodor. Ai mah benget pikarunyaeun kalakuan pikageuleun. Lu kan bawi. Pernahkah kau meninggalkan seorang wanita hamil di Sukabumi? Aya Pak. Pernahkah kau meninggalkan seorang wanita hamil di Sukabumi melahirkan seorang anak laki-laki yang rambutnya ikal? Satu Pak itu Pak. Satu. Pernahkah kau meninggalkan juga di Subang? Dua Pak. Pernahkah kau meninggalkan seorang wanita juga di Cimahi? Tiga Pak. Pernahkah kau meninggalkan seorang anak laki-laki rambutnya ikal, badannya gimbal di Banjaran Bandung? Dan kau juga menikahi seorang wanita Majalengka? Iya Pak. Lima Pak. Jadi kau punya anak berapa? 6 Pak. Dari berapa istri? 5 Pak. Siapa? Ngaca. Acana geus bararea fokus nyari banget ini. Oh ya Pak. Playboy itu. Playboy. Kayak Bupati Cianjur dong. Kemarin Pak. Ganteng. Hebat. Itu nama Playboy. Iya. Pokoknya Playboy sih masih ke batu karas. Apa rambutnya atuh pamen kitu teh udah. Hidup itu coba bercermin pada diri, berkaca pada wajah, Iya Pak. agar hidupmu tidak tersesat Ya di jalan yang lurus. tersesat di jalan yang lurus. Maksudnya kumaha Pak? Tersesat di jalan yang lurus. Heeh. Nah, kan biasanya di jalan lurus kan ulah tersesat. Nggak tersesat. Kenapa? Hah? Kepugu tujuan lu jalan lempeng mah. Ayo, Itu mau belok. tinggal belokannya. Heeh. Ya Pak, ya. Terus kumaha? Sing mikir, mana teh sing Mikir, nah kumaha? sesuai dengan laku lampa teh jeung beungeut. Pokoknya kudu kumaha. Tahu aku dong. Memang diri di tentengan ku batur ngeunteun ka diri sorang. Oh jadi pikir eta teh gara-gara eta gitu Pak. Gara-gara wing eta wae gitu. Gara-gara awewe gitu. Loba awewe. Beungeut goreng aya mah kawewe wae. Eta justru kehebatan ulun. Artinya ada nu kudu mikir mah. Iya. Wali Kota Sukabumi pamajikan biji. Nya, Bupati Cianjur pamajikan biji. nya Pak. Bupati Sukabumi biji. Iki. Ketinggalan itu. Ini tidak contohkan. Sekda. Dengan masalah. Kapolres biji. Dandim biji. Pimpinan Angkatan Laut di dia biji. Nah Arisia. Maksud aku, iya banget goreng. Ya, tinggalin banget karaset. Hiji pemajikan anak tiba heula ketika ayeuna teu ganti-ganti sia banget model kieu geus genep kali ganti. Sing kiri ngata kararancang oge. Ya, sian pemajikan. Saya mah. Batur baru jabatan, karirna
Hari sia di saha? Ada lanjut. Batur sakitu karasepna hiji pamajikan. Ganti. Sia. Gerak. Iya mah. Iya. Boga jabatan asep teng boga harta. Leuheung hiji. Oh, kaditu. Ieu teh boga wana, boga harta, boga kawasan, leuheung hiji. Nyaho. Kudu hiji. Hiji baroga hiji. Hiji oke. Boga wana, boga kawasan, boga harta, hiji. Tahu semua hiji oke. Aya ya mah. Boga wana, boga harta, boga jabatan. Aya. Oh, aya jelema. Boga wana, boga harta, boga kawasan. Aya jelema gitu. Aya. Masalahnya gitu. Hiji acan. Aya jelema, ada orang, ada manusia yang dia punya harta, dia punya kekuasaan. Waduh, dan dia punya kedermawanan. Tapi ayo begitu, pemikir, jangan naon boga duit, jangan naon boga jabatan, tinggal ke boga harga diri. Di mana letak harga dirinya seorang laki-laki? Nah, eta teh. Heeh. Aja ngagain lah. Dia ngomong kata hati kan. Kasaha. Kasaha. Dia ngomong kasaha. Dia. Ngomong kasaha dia. Kasaha. Ngomong kasaha. Terus kan kita ngomong. Ngomong naon? Ngomong lagi kan ya? Ngomong naon? Ngomong naon? Bener. Lamun maneh yang nyebut sia ka aing, berarti maneh geus sarua jeung aing. Lamun maneh geus sarua jeung aing, berarti aing jadi pamimpin berhasil, geus bisa nyiptakeun rakyat ka sarua jeung pamimpin. Kita ini setara, bro. Kita ini setara, bro. Kamu dan aku setara. Yang beda cuma satu. Kamu punya gelar. HK. Iya. Ya, kalau aku SH. Namun SH. Aku SH. Seset biru. Kamu HK. Amur, kanyu. Orang bisa peristiwa gerak ke komisi itu. Kita temenang cenah dari hidup itu teh. Temenang melanggar. Kita tuh kan nih. Tapi dah orang Sunda makannya lain por. Si Ohang teh borangan disebutna si Ohang teh eraan disebutna si Ohang nunda duit dina si Ohang lempang na edang sepulantaran tapi lu mana mah buruknya
Wanian, Hah? kamu walaupun buruk sudah banyak menelan korban. Bapak saya mau ngapain sama Bang? Sudah berapa wanita kau yang menyakitinya? Berapa wanita yang kau sakiti? Tahu karena cinta engkau putih. Itu Pak. Aku mikir ya wewe na. Ya kasih karena maka kali itu lah. Bungkut model ke di tika bobo naon alaun anak. Ya kagak wewe. Anak kan dia mak wangkat rumah. Wah aduh. Ya itu lo mah ngari ngosah. Aing kebayang. Apa? Kan kalau laki-laki itu penuh dengan romantisme. Iya Pak. Dari tatapan, dari senyuman, dari desak napas. Iya. Itu laki-laki romantis. Aing awewe ningali beungeut sia bersusurihan karakter. Kang aing kebayang heuh. Awewe mana keur nangkara. Mana datang ningali beungeut mana boro-boro nafsu langsung barakata. Aing keur beungeut sia mah seuri atuh. Ya, jurig ningali beungeut mana ngabiri kitik. Yunun. Kumaha carana? Dinaon cenah? Gue kan, Pak. Itu kan dulu Pak. Itu dulu. Alah. Kalau yang jangan dong. Yuk, pakai kok. Insapang. Siapa? Tapi eta jampe menang ke tempat di mana si Abang Asep yang rugi. Abang Asep. Jampe eta teh. Mana sok acara serem tahun bae pernah hadir. Hadir tadi itu. Nangap dalang lagi ngamai. Orang Pak. Saha? Lo kayak merah. 12 suara. Mana pelawakna? Mana pelawakna? Iya emang. Seuri gitu mah. Itu Pak, kalau Rabu dapat Ah, Yunun. Yunun. Heeh. Jampe na kumaha ti Abah Asep. Abah Ungu ge halus. Jadi ini ya Abah naon? Pak Duduk. Abah Asep, Abah Hendrik. Abah Henry kalau coba Jampe na kumaha? Kurang bere atuh Bang. Sebulan mah atuh jampe di mana-mana udah itu. tidak kabar itu kan tidak itu. Bapak mah tuh kudu ieu, bapak mah ngacak. Mesin siang. Oh masih ada ekor, betul kebutuhan. Segera jampe kalau lain. Langsung segi jampe musik. Oh siang. Saya apa? Segi jampe musik. Lupa. Cakep. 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 Udah, Pak. Jampe musik pertama. Sampai nau lagi teh. Pelet. Wah, sampai ngusuk aing mah. Salah. Jadi baik. Fokus, oi. Enggak, saya tuh pelet. Balik. Enak. Kakak. Asian aing si Guntur geuning. Murakeun hate si Nyai. Cakep. Nyai kitu, Nyai tikala wetannya dikit eti kulon derajat datang. Datang. Ulah. Ketika datang. Yuk. Bah. Ah,
nyabakan. Saya kayak dia mah dia mah nggak bisa kamu gitu. Saya kapan? Ada ka gadona anyar kene Bang. memang dari siapa dipikir-pikir Ada. nyabakan harapun umum santai. Enggak. Namun mending aya saksi. Daripada saksi nih. Alam, Ger. Roham. Awe nulis saknya saya sampai mana ini? Lakeo. Aduh, kita Roham. Wah. Alah. Aduh. Alah. Beginilah kita sering menggunakan saat dua orang dari alam yang berbeda dimabuk asmara. Yang satu dari alam kahiyang, yang satu baru lepas dari taman sapaan. Wah, weh.
Puput, jadikan cucu Puput. Para bener itu kayak kudanil. Ayah. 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 Ngam kau serenah ayah. Alah. Kamu bikin pernyataan ya. Kamu ini suka nggak sama aku dicandain? Alah. Kamu suka banget, Bapak. Kalau aku katakan kamu cantik, boleh nggak? Boleh dong. Yeay. Isunan. Lu gak bisa siap dia. Lu boleh siap semua. Bapak tapi lama-lama Bapak pasti tergoda sama aku ya. Setuju jadi ibu gubernur Abi. Setuju Pak, Bapak. Setuju Bu. Aduh, alhamdulillah. Siapa yang beka? Saya apa yang tahu? Halo pengen ngomong. Bapak ngomong kayak muta ada tukang loelan wae. Sebenarnya dia itu wanita bukan? Pak, ini apa? Saya wanita, Pak. Coba kalau dia wanita, aku nanya bagian depannya mana, belakangnya mana? Iya, Pak. Jadi dia mah dia mah di pantai, ke kumah. Di kubur ya, Pak. Benar. Di kubur, di awuran kesih, lamun kesih tak. Iya, unur-unur. Ayah itu tah. Ayo manis. Ulangnya ini. Ada apa sayang? Ada apa? Siapa yang akan ayam ini makan gatot? Saya kasih epon sok. Benar, si Ogi ini. Cagap dari orang kok. Di Pelabuhan Ratu. Iya, Bang. Gimana payu? Sampai selesai. Sampai selesai. Boga salaki. Boga, Pak. Salaki boga. Boga salaki dalapan, Pak. Oh, ya bener. Ayo, abi Bapak. Dalapan ini. Udah ganti, ya. Ya, tuh, hirup mah kudu motekar, ya. Benar tuh, benar tuh. Jangan bicara. Kita ganti. Dalapan kali tahun. Oh, udah dituju mengenahun, Pak. Kayak nu ayeuna ngeunahun, Pak. Alah. Apa, Bapak, eta? Tuyuk. Nanti kau mana? Masuk ke kenal, Ini boga salaki. Boga, Pak. Boga salaki. Alhamdulillah, baru, Pak. Orang mau nanya kamu kasih nomor. Oh, itu benar. Ulang tapi ulang laporin ke polisi. Moal, Pak, moal. Kamu nesek. Moal. Ya. Ridho, abi Bapak. Gimana? Ngaceng aku. Ya gampang, kayak ngajak tadi gelang, lek wae. Jarakan. Berarti kumaha deui? Nanti dong nih gelangan. Bapak budak letik. Bapak budak letik, Abi teh bawa mamah ka dieu ceurik, Pak. Sabarukna meureun abi diajak ku Bapak Gubernur teh dipoto, aya nu minta foto. Dari sangka di imam abi kupu-kupu malam meureun. Saya kupu-kupu malam sahadu tae, nyawa kupu-kupu model mana? Budak letik, Pak. Kalau bukan ratu ke, baheula sing enak masih gede tuh. Boleh lama sok aya, anu cek negara. Pokoknya monyet nam. Pasar monyet. Pasar monyet. Pasar monyet. Sayang buat abi pasar monyet. Ulang nyaho lah banget. Pakor itu kan ngobrol di diukus muter ka mana. Pasar monyet. Kalau di pasar monyet di pasar sabaraha? Kucing. Benar, Bang. Benar. Menerima 12 teh jeung anduk jeung sabun. Nah, gitu. Bapak kitu orang, ku orang diwakafkeun ka sasabe umur nu narima. Benar, Bang. Betul. Ku urang mah diubah adognya Tapi kamu pernah menikmati masa seorang gadis? Alhamdulillah, Pak. Pernah perawan? Pak, kawan, Pak. Pernah tamu oleh siapa? Ohang kalah ohang. Murido, Pak. Dilelang, ongkos 12.500 tarik 12.000. Emang gitu lagi. Mantap banget, pernah curi siapa? Coba. Kamu pernah nggak merasakan disakiti oleh seorang laki-laki? Itu mah jangan dikatakan kalau masalah disakiti, Pak. Kemarin malam, Pak. Oh pernah dinyerikan hati? Dinyerikan hati. Kula laki, Pak. malah dinyerikan. Dinyerikan mata kabinet dendam Bapak ajudan sampai jadi dipaksa ku abis abe. Kunaon sih? Kumaha? Iya, ada dinyerikan kula laki itu berarti dihinakan. Dihina. Oh, Itu ada apa Habib, Pak? Oh, Ohang jadi ohang. Kamari penting tengah penting sekitar jam 2-an. Ku obatan nyeri kana hati, Pak. Benar, Bang. Sayang teh dalapan mewah kan tuh abis.
penghinaan. Ya batu eta mah. Ngaruksak harga diri, ngaruntakeun hate, geuleuh, nyeri. Anja diperkosa ku opatan ciri kurang kene teu kaharti. Aya Urang apa? Kajarkeun teh lain salah urang tapi salah si Puding. Urang kitu gitu. Lah, apa budak leutik we? Pikiran mah salah ki maneh. Pun salah ki abi kok. Oh salah ki maneh cenah geuring. Kenapa salah ki geuringannya kubur? Mau kan? Angkat doa kita cerut. hari sih bujur namana susu nama. Tong ditinggali mana bujur mana susu. Nu penting merasa napa? Benar. Dasar laki abdi oge sok bingung. Mana ieu kunaon? Mana ieu bujur? Yo salah we. Jangan lek sorangan. Naon eta Manusia baru datang. Gimana alus kuat. Oh, Pak. Pernah dibawa ke Erot? Iya, Pak, ka Erot, Pak. Ari teh kan leutik wae. Ka Erot. Ari geus ka Erot teh jeuh. Ayo ini, udah. Eta mah budak leutik we. Tapi aya syarat, Pak. Syaratna teu meunang ngadege syarat cacat. Nangis udang. Rek sare jeung maneh. Udang, gede. Teu meunang ngadege salah cacak. Lamun ngadege salah cacak kumaha? Oke. Motoy, Pak. Kejadian malam Jumat geus berhasil, Bu. Oh, itu teh Bu, Pak. Waduh, da bingung disebut pun. Soalnya buntelan hitut kan itu lah kayaknya. Eta mah malam Jumat pakai dipake teh. Tuh, pernah kada teh. Wow. Cek. Tuh angka parah di jauh motoy, Pak. Tuh hitungan 2 an. Siapa salah. Eta kan suara eta gitu. Alah. Ibu pemimpin orang tak atau. Oh, aku mau dikitu pantai, aku mau niladoi, itu masih kamu punya Dua ketiga atau orang teh. Orang atau yang liburan, mana liburan? Nah. Oke, kita dengar liburan, Pak. Oke. Oke. Lagu nama pasti bentar apa? Now. Itulah ling-ling. Layangan. Layangan. Jadi inget orang nih hiang, milu kali pun milu hiang teh memang layangan di pantai. Ayo Bang. Saya di beberapa ya Pak, beberapa layangan. Tapi nih hiang udah diobrokin di mana? Itu enggak aku tahu Pak. Wah, aku udah curi mah. Ayo kerja lampu lepas. Kayaknya sok mana-mana, pantas. Padahal gitu Bejakeun atuh aya akis terkenal mah eta bener. Ada hantu-hantu. Woi, mau ini yang benar yang sama tadi semua. Yo popon. Oh, itu popon. Ini dia. Popon. Popon gendut. Sebut mana sebut. Sebut. Nah, sini dah. Bangsa. Ini dia. Ciao. Popon. Semuanya selamat malam, siap digoyang. Apa yang di sana? Apa yang di sini? Bagaimana bertemu dengan Luna Maya bahagia? Saha. Namanya. Ya, Pak. Tadi kota hebatnya Bapak Gubernur jenak Luna Maya kalian jenak kepala daerah. Mana? Tolong aku Luna Maya. Boleh dong ke laut. Si ibu dah yang buat emang Aisyah, Bu. Terus, mana minta kenal. Oke, Bahaya Bang. aku nina ya tamu. Ada tuh ya pokoknya ada terkenal ya tuh. Oke, lagu apa Om? Domba goreng. Sudah lagu dangdut. Oke, lagu. Isu, udah sare. Lulu pendek.
tangannya masuk ke celana. Masuk ke kantong na bolong. Tuh kan ngomong, tuh nggak gorobok ya. Iya tuh segini-gini. Apa budak letek, hei. Tak pernah begini-gini. Bentar. Iya, Lady. Kamu kecopetan. Kecopetan tadi. Ada tangan copet. Ada tangan copet. Masuk ke saku. Sakunya bolong. Terus kamu begini-gini. Sakunya gimana? Ya biasa aja terus nah. Hei. Bahasa mungkin api. Ayah copet ngaku ya? Enggak. Ayah pas gue lihat cepopor. Jangan dulu. Kamu sama Luki Hakim tuh hubungannya apa dengan Bupati? Masih dekat. Luki Hakim sama saya itu bapaknya sama-sama cowok. Masih dekat banget. Kalau sama akinya sama-sama aki-aki nggak? Ya enggak lah tuh anak lakinya Luki Hakim. Berarti ngomongnya Indramayuan. Indramayu dong. Ngomong Indramayu. Tapi Sok. ya ampun mau orang bulat gimana? Bulat mau orang bulat. Orang nggak mau masak bulat siapa? Bener halus sama. Sok, mana iya kan Jawa Barat teh aya budaya Betawi, aya budaya Sunda Kulon, Sunda Priangan, Sunda Tengah, Sunda Pakidula, Sunda Cirebonan, Indramayuan. Sok, ngomong. Ya ampun mau Itu ngomong Sunda Priangan, mana ngomong Sunda Indramayuan. mau orang bulat mulu. Saya Indramayu, Sunda, orang berarti bahasa binatang. Nah, Salah. Pengen bahasa binatang. Kalau suara domba. Kalau suara meow, kucing. Aduh. Kalau suara au. Ayam. Apa suara? Ayam. Asal itu mah. Mana kumana? Kata mama sih. Suara domba. Gitu. Kalau suara meow, kucing. Hei. Au. Apa tuh lagi? Mana bakal? Hei. Asal itu. Aja balik, aja balik. Si barang banyak tuh. Ya kasar kamu mah. Naon itu? Suara au. Anjing. Anjing. Ada suara anjing. Ya kami anjing aja mana boleh. Oh, anjing. Mana? Tak kita. Dapat. Kita. Lama. Kucing masih mau produksi. Sok. Latihan, sok. Ayam, Wak. Ayam, kucing. Ayam. Ayam. Domba. Ada. Dong. Aman, tidak bikin keributan. Si halus nasibna kabawa kurangnya. Oh, ya. Alhamdulillahnya. Ayo mah jadi orang Indramayu itu asal Jawa Baratnya. Iya. Apa awaknya? Ya. Apa kayak rezekina? Iyanya. Tiap minggu. Alhamdulillah, Tiap Pak. minggu harus mah 2 kali. Dua kali. Itu Cianjur. Iya, alhamdulillahnya. Alhamdulillah. Pokoknya nyawain lah. Sok kamu sudah. Hei. Dah. Siun. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi disumping ente eueuh. Naon? Ayo senang ayo abdi disumping. Bahasa Sunda. Terus. Gimana? Deak, ngeleangan, ente deak. Api-api eueuh eta jauh. Amin ya Rabbal. Beres kan? Dari Sunda. Ayo gantian bahasa Indramayu. Mana ngomong mana kan orang Majalengka. Gila gitu tadi. Alas bahasa Indramayu. Yang rapi soalnya Indramayu banyak yang nonton hari ini. Kalau aku di Indramayu diperkirakan bisa training. Wah. Sempur. Yang enak
ngomongnya kita ada yang rapi yang gelap tunjukkan orang itu rapi Benar. Modal. Siap, gerak. awas jangan ada kolongnya bahasa Indramayu Gerak. harus ditata Oh gini. Kan dia Indramayu. Iya. Nah dia ininya antarnya pakai musik Indramayu. Indramayu Namanya Tarling. Tarling namanya Kalau di tarlingnya nariknya dari apa? Dakil apa? bukan kalau di Tarling cuma tarian biasa Dan biasa aja. tarian biasa Sok, sama kamu disambut. Ini pakai MC. Indramayu Oh, Indramayu. Oke hadirin dan berbahagia Dinakian yuk kita sambut bareng-bareng artis Sing Jakarta tapi lu artis apa? Yuk kita bareng-bareng sambut Johar. Awan dari bayangan bangun dari itu Kang Sami rasa kata pikiran rasa kata dan Kang Sami anak berasa nih anak panjingan dari wong dua anak Kang Sami Kang Sami sok Kang Sami habis hari mau ketemu sok kamu Kang Sami di jalan situ pering ya sok kamu Kang Sami bahasa Indramayu awas Indramayu Kang Samin. Kedel balike bahasa Indramayu jangan rapi Kedel balike. soalnya yang nonton banyak betul di Jawa Barat itu Jangan digangguan, euy. Tongnya ada Kang Sami Hang. Alah. Ada yang ngasih ikan. wih alhamdulillah Lauk naon itu teh? Jablik. Barang Baramundi Pak Oh. wah Hebat kamu tuh. 1 minggu nggak bakal beli ikan ulang Dia. alhamdulillah aduh pada si lauk minyak ya sok lanjut sok Kang Sami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh izin dulu aku dulur saya Sopan Ratu bener Sopan Ratu Ulah apa? Ukuran. Kita Ulah kedel balik. kita Ulah kedel balike. kita kabel petunjuk kita terus terima kasih ngomong naon atuh ini yang itu anak kieu aku zaman wapak tapi tetap pentang aku ngarti dia ke kakak ngara ngomong wae tuh mati aing mah mus angel itu mah ini anak udah bagus aku nanggaji udah kecil Nyanyi dong, Bang Haji Roma Irama. kecil Papon saya itu. Dangdut. Kayaknya dia penyanyi dangdut dia Bang Haji kamu. Dangdut. masa Bang Haji Roma Irama celana lebar lah aman lah pakai celana gitu loh Jadi korban. Assalamualaikum saya Roma Irama dari Jakarta ke sini naik kapal pinjam gini helikopter
Oh, bahasa itu. Oh, dipanggil lagi. Ya, baik hadiah ini yang mau kita kamu dalam sini dari Jakarta hingga dia. Bang Haji. Rumah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Soleta Group Roma. Dengan saya Bu Haji Roma Irama akan melantunkan sebuah tembang yang tidak asing lagi di telinga Anda dengan judul Mabok Judi. Itu mah cucu Dayati. Beda lagi. Lagunya apa? Apa? Silakan permintaan. Judi Ada judi karena judi itu dilarang pemerintah, diharamkan oleh agama. Betul. Jadi kita jangan judi terkecuali menang nggak apa-apa. Ya kalau menang menang itu ya banyak lah. Boleh. Ya udah tidak boleh ya. Terkecuali bagi ke saya. Ada judi. Judi. Judi tangga air, judi tetangga air, aku yang beriman bisa jadi setan. Uang yang berpasak, kawan tidak bisa. Ini cara sehat, kita bina. Kawan tidak buka. Ini cara sehat, menjadi hartawan. Uang tidak tiada berkah. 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 Ada judi berkah nggak? Ya. Masa uang judi berkah nggak? Enggak. Itu kan lagu letik itu. Ya, uang judi najis tiada berkah. Uang judi najis tiada berkah. Uang judi memang tiada berkah. Uang judi najis tiada berkah. Kamu yang aja. Kamu yang lain. Banyak permintaan pada yang enggak. Nggak apa-apa deh. Bujangan aja, bujangan. Hah? Bujangan. Apa lagu dari Subang? Oh, Sumbang. bujangan. Singkong dan Reksi. Bukan musuh, bang itu kan. Si Ari Bowo, Ari Bowo, Jakarta. Apa? Kamu gimana? Oh, kau bilang cinta padaku. Dapat cinta. Oh ya ini, aku anak King Kong. Ya, anak King Kong. Kau anak gajah. Oh,
karena Bung Haji Roma Iranya ini namanya Bung Haji Roma Iramanya banyak gangguan, jadi saya ganti saja dengan lagu Sindrom dan Keci. Oke. Kau bilang cinta padaku, tapi bila ini dulu selera kita terlalu jauh berbeda. Tumpahkan motor doyok 50% tergantung. Alasan ngobrol bodoh padahal yang kurang dan doyo Kenapa jadi ngobrol kodok? Iya jelas ngobrol kodok. kasih dong nang edo. Ya ampun, banyak gangguan kita semata-mata di sini. Ah, kau bilang cinta padaku, tapi bila dulu selera kita terlalu jauh berbeda. Lupakan motor doyo 50% tergantung. Alasan ngobrol bodoh aku sih mampu bilang doyo. Apa besena Kalau nyari uang jangan suka nyiksa orang. Siapa yang disiksa? Bisa dengan cara nyari uang itu membahagiakan orang. Caranya berikan orang lain ruang untuk berekspresi sesuai dengan apa yang diinginkan. Ya, Pak.
senyum juga. Senyum. Yuk, Paham senyum. senyum. Bener. Ini hatur nuhun ya yang ngasih lukisan hatur nuhun. Ibu terima kasih banyak. Kita lukisan anak lukisan ini. Iya, nuhun Ibu. Iya, hatur nuhun banget. Ibu nanti dicek alamatnya ya, dicek alamat. Minta alamat. Ya Bu, nuhun. Ya nuhun. Udah kan. Ya, nuhun ya. Nanti di Om dicek ya, alamat Ibu. Tahan dulu Bu. Ya Bu, ya sebentar ya, kita urusan. Bu, tahan dulu Bu. Ini acaranya acara banyak orang, bukan acara satu orang. Bapak satu. Iya, Pak. Stop. Aduh. Popon, ulang nongeng, popon. Ya nanti tadi yang ngasih minta alamat. Bapak satu lagi, Pak. Ya, mana? Apa? Ulang nongeng, Pak, Pak. Wanuhun. Aku bisa. Aku bisa. Ya. Sini bukti surat enggak? Udah. Hei. Sampai kebanyakan aing baru ini. Iya, Ang. Iya. Sudah. Atur nuhun, Bapak. Ya. Ya, Man. Ya. Manggil itu namanya siapa? Saya? Heeh. Nama asli saya Edi. Nama asli apa panggilnya jadi Kiwil? Kayak kancil. Oh, kancil, kenapa jadi kancil? Dulu saya segini, lipat segini. Kecil banget. Oh, kecil, makanya dulu kancil. Kancil. Oh, sekarang gede. Kan dapat makan dari Bapak. Kamu kenapa namanya Popon? lu kaki itu nama popon asli ya popon asli mata ulet Tapi ya sejak lahir begini. iya itu borongnya langsung bulat pak badan Gendut. pipi agak bulat bingung kalau nggak bikin mana pipi mana irung Hai, Jawahan pernah kawin, betul lah. itu kawin lapangan cerita omong Maksudnya cerita orang kumaha. semua secamanya bisa kalau cerita omong dicari itu Hayang apa ini si Ohang? ayang apa pak Ayang si Ohang. mana pak Ini mana? Ibu dan kita tukang. Ini si Ohang. Ini mak. makanya mak Walu. orang Saltiong Ya Bu. oh turun lagi pak udah pak Namanya, ya Allah. Dari panggilan nanya lah. Iya Pak, Oh, ini si Ohang. Ulah kan ini teh ulah pokok tuh tinggalin. Nah, masa depan mana yang beda tahun? Masa depan mana mana teh kita bakal kolot ya. Laras teh ibu untuk coplok di raha. Hah? Sudah lama? Oh, masih bisa ngomong lagi. Iya, Pak, ya, Bapak. Oh, ini. Oh. Ma orang mana? Baturan. Ini di dia. Oh, di dia. Hah? Mama asli di Bogor. Ai di dia Baturan. Raina. milu jeung Aki. Akina ke mana? Bus. Dirinya di dia. Calonnya teh Aki. oh masih teh kan ngakikeun kan ini Apa ini hari ini? Saya boga salah. Ini sebutnya Aki. Jadi Aki jeung Nini. hari ini kurang di dieu nah apa bisa dijual itu masih Liburan. masih bapak ayo sapi gitu Sarakina urang dia. orang Bogor Aina di dia naon? Masih ngamak kan, Pak. hari mau marah teh sampai sabaraha hari lah maksud teh Nggak sabar tahu cicing di dia. Kalau ibu urang orang Bogor. Bogor atuh ada orang di ayeuna Hari mah KTP
di mana? Kuran. Kampung naon? Kuran. Desa? Kuran. Pusingkeun. Ngomong pakai bahasa Indramayu, tanya. Ampun, putak di bakal. Tanya. Wong di aslinya. Aslinya wong di lahirnya bergojol. Ini di Bogor. Wong Bogor aslinya. Bergojol ku. Ayeuna cicing di mana? Nah, sakitnya kena dengan di Kuran. Kuran. Tuh, kamu baru Parah. Aksa kieu aya keneh. Ka mana? Bus. Kasempetan. Bukul. Kasempetan. Kenapa? Kalian ini harus segera mendistribusikan ekonomi agar berkeadilan. Kenapa? Kamu tiap minggu honor dari saya berapa? 8 juta. Lumayan. Belum panggung yang lain. Yang lainnya. Kalau buat istri saja sudah lebih. Maka Alhamdulillah. saya minta kamu sekarang menambah istri baru. Benar, setuju. Mana calonnya? Ini. Allah. Orang sanggup buat saya. Udah Pak, cukup satu aja. Takut Pak. Kita ini kalau menikahi sama yang cantik berarti ada niatnya. Bener. Niatnya bukan karena Allah. Bener. Kalau niat sama Allah nikah lagi sama yang seperti ini. Yang jadi takutnya pagi kawin, sore masuk rumah sakit. Kenapa? Nggak bakal kuat. Lu bakal buat gimana? Nggak bakal kuat. Ya udah nggak ada. Udah pasti keracunan. Pak. Keracunan apa? Ada luar Alifah susunannya sekadar luar. Di imah jeung saha. Lur. Anak ngiluka mak, mangiluka anak. Lu pertanyaan anak ngeluka emak apa emak ngeluka anak? Buka anak. Oh anak Oh, anak ngiluka emak, anaknya nggak rumah tangga. Atos. Atos. Gadisnya nih, bujang, gawe. Kalau Liar. Ali gawe kalau itu berarti mau balik deui. Benar. maksudnya kalau Duit main judi, menang tuh kalau. wah maksudnya itu Udah kena kalau itu balik deui teh. oh balik oh mak Bagian naon kalautna? Hah? Oh, maksudnya nelayan teh milu kapal sejen atau boga kapal sorangan? Ilung kapal sedek. Milu batu kapal saha? Di Cilacap. Emang urang itu bukan kapal? Ada Pak. Gado ya Pak. Ke Cilacap kilu kapal gede. Ke Cilacap sok balik. Boga duit. Keayaan mawa ayeuna lamun emang pernah ya balik ke mau duit. Nah. Tah lamun balik ke mawa duit mau sabaraha? Paling 2 juta. Sabaraha? 200 juta. Berapa? 500 sabaraha poe. Kaminggu makan. Kami itu kerjaan apa coba? Sia. Oh, sajam. Sajam. 10 poe menang 500 kadang 200. Sia. Sajam, ini ada 8 juta. Ya bagus. Bagi kurang. Lain bagus ukuran. Waktu kalaut 10 poe kadang menang 200.000. Si ieu ukur dagang banget gajah. Lumayan. Salamun teu menang duit, mak kumaha menang. Subhanallah. Batu kuran. Mak, Kuran. itu masalah riwayat. Dia dagang teh ulah dagang Karoket. Balaban. Karoket. Dagang gorengan, lain Mana? Kamu baru. Ayeuna Aneh gerak-gerak. ngidel ulah. Dagang gorengan ngidel mah.
meulina. Keliling. Oh, mah dagang kene. Ayeuna masih hebat. Oh, daun wae. Apa sih mah teh ngaran duit? Nanya lu bener sia teh. Dagang apa, Mak? Karoket. Karoket itu apa sih? Lain. Ayeuna teh rata-rata kan masalah. Dia dengekeun ge. Perang modern teh marake roket. Perang modern Israel lawan Iran roket. Emang mau dagang apa belum? Dan Thailand sama Kamboja roket. Oh ini si emak roket dibawa keliling-keliling. Mungkin sambil dagang sambil perang. Kan lebih bahaya dagang roket si mama. Suatu rumah roket dan pakai perang di dia mah ini. Ya roket teh kudu pakai tentara latihan anak. Mak dagang mah bala-bala, tempe goreng, donat, Mau dagang roket. Oh, donatnya dimasukin roket gitu. Terus ditembakkan doang gitu. Mahal tuh. Sabaraha dagang roket teh. Paling gede bisa. Cara hiji menang sabaraha sapoe. 100.000. 120.000. Berarti ngajualna 120 siki. Seribuan. Barang seribuan. Dagang seribuan. Bapak ada surat teguran, Pak. sama surat. Ayo surat kita 1000 lemar mah. Ada, Pak, ada lagi. Awas, Pak, dibaca, Pak, dibaca. Kan beli dua ham. Beli donat yang ada roketnya. Wah, ayah gubernur. Pan kena 2.000. Percaya sama saya dulu 500 yang ini. Pak, bukan. Ayo, Pak, lu, Pak. Ya Allah, benar. Pak, yang Pak hiji, Pak. 3.000 ayah. Ayo, bocah. Apa dompet teh harti nah ayo sama aja geus nyekel duit gede ulah pokok bisa jadi mulia dikit teh bisa 1.000 heula tapi nu paling utama urang jadi pamimpin kudu era rakyat bener teh dikeunaan duit keluar daerah ratus ribu juta di lembur maneh rakyat maneh dagang kene karoket hargana 1.000-an Leres, Pak. sudah aing nyarek studi tur teh duit urang udah dipiceunan ka lembur batur geus cicing di lembur dah hese ngalemur teh hese itu dagang 120.000 sapoe meunang sabaraha nah Ya Allah, 20.000, paling 20 palingnya. 20 pakai beli beas naon wae ka 30 teh pakai beli naon wae beas sareker minyak goreng unggal poe eta teh atuh daripada ka laut mending dagang karoket bener teh keayaan ayeuna keayaan keteueuhan naon sababna Dialahan baik. ulah dirusak lautna ulah ngara laut make perkaka make barang make zat kimia abahan peledak anu ngarusak anu ekosistemna heeh ieu mah Kalau lihat dulu nggak? Iya, ya Allah, yang lagi. Cari bini kan naon atuh mah. Cari bini kan naon.
Mangga Pak. Di paureun. Mama abdi mesti arep setengah. Mangga abdi yang maksud. Aduh. Eta duit jeung naon? Kumaha? Hancur gimana hancur? Kunaon? Kan di omean deui. Jadi gimana sok bocor? Benar, betul Pak. Bocor mesti nu beli. Maksud tembok. Kan gimana? Hah? Oh, pakai rubuh sabelah deng. Bocor, Pak. Bocor. Heeh. Mama yun ke dia mah. Oh, ke kabagian di omean. Can kabagian waktu gempa di mana rubuh. Tapi kayaknya can ka omean deui. Tungtuing di negara euy. Wah, molor wae. Mudah-mudahan emak berkah. Penting ieu emak dianterkeun manggi naon nu jadi impian. Jadi manggi jadi impian mah lain kulantaran menerima duit penting ieu, tapi emak hasil usaha unggal poe rajin tara barang penta dan ayeuna meunang puncak rezeki. Jauh mana? Syukur mak. Nggak boleh maju. Alhamdulillah, ya Rabbil alamin, ya Allah.